Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, para wargi sadaya, wilujeng tepang deui, sarang lalokon, lutung kasarung, bagian kedua. Caturkeun di sisi leuweung Purbasari ngagoler dina palupu sabebek. Di hateup pulit sajalon lutung kasarung nangres ningali kayaan putri raja. Rep si putri disirep. Utun urang sare jeung kaula. Kulamah banget kutunduh, oh sang putri, lutung mahta sare jeng manusa, bisi geleheun, rap putri Purbasari kulam tibra pisan, dedeh teuing putri teh, manina langsa pisan anjeun, aing rek nenedah ka Sunan Ambu, nedah sapaat para pujangga, niat misalin sang putri. Mengpeng sare gerentes lutung kasarung guru minda dina manahna. Raksukan digendongkeun brai baranang siga bentang kakasepan guru minda kahiyangan panejana tinekanan sajiatna katurutan jeleg ajeng galek karaton leuwih agreng di nagara Purbasari. Purbasari dipangku diebongkeun dina kasur katujuh tumpang disimbut sutra sutra banggala disampul ku benang emas. Janggelek guru minda jadi lutung deui. Papakur dina sisi bale kancana. Kabeungharan jeung kamulyaan Purbasari di gunung kasampir-sampir ka nagara Pubalarang. Purbalarang nu goreng budi ti leuleutik, nu goreng lampah ti bubudak, beuki tambah sirik, beuki tambah cuceub, rupa-rupa akal tarekah dikotek-tak, sangkan aya alesan keur ngarahpati Purbasari. Mimitina Purbasari diperih pati. Kudu bisa mendet parakan baranang siang leuwi si patahunan sina saat sapeuting ceput mun teu bukti diteuteuk beuheung keur tandona. Ku pitulung lutung kasarung ujeung Sunan Ambu dibantu Sunan anu sejena jeung para badegana ieu tanjakan teh tereh laksana. Tuluy harita keneh Purbasari dititah ngala banteng ti leuweung ku kasakten lutung kasarung banteng anu galak katungtun ku Purbasari kabawa ka nagara Purbalarang. Kusabab terus-terus gagal bikin merdaya Purbasari harita kene
Pulbararang nyieun akal tarekah deui. Purbasari dipentes nyieun pakarang, tatanen tina etem, etemna kudu bingkeng, jeung jarum sapotong tuluy ditangtang pahade-hade ngahuma. Geus tangtu Purbasari dibere pasir anu pang ruksak-ruksakna. Ari Purbalarang mah di tempat anu hade, tapi Purbasari unggul keneh wae. Rupa-rupa Eko Purbalarang antukna olahan palba-loba samping, papanjang-panjang buuk, pagelis-gelis rupa, tapi taya jeung jasa nagara mutus teu waleh Purbasari anu terus-terusan unggul. Dina hiji mangsa, Purbalarang ngajak pakasep-kasep bebene ka Purbasari. Bebehan sagoreng-gorengna beubeureuh, da puguh ari bebena Purbalarang mah kaasup manusa. Beda jeung Purbasari nyaeta si Utung alias Lutung Kasarung. Lutung Purbasari eleh tengekna kari sakotekeun diteuteuk beuheung cunduk kana waktu Lutung Kasarung manggih putri panjilekanana. Putri Nusa Sorot jeung Sunan Ambu nyaeta Purbasari. Lutung Kasarung ngagedogkeun raksukanana bara Nyai Hurung jangilak jadi guru minda deui. Indrajaya beubeureuh Purbalarang ngamuk tapi teu bisa majar kumaha kaungkulan kadigdayaan Purbasari ngadeg Ratu Pasir Batang jadi prameswari guru minda. Purbalarang sareng saderekna anu opat deui dihukum kudu jadi pangangon. Ari Indrajaya mah dihukum jadi pangarit di bekelan arit timah ngan anu pangais bungsu Purbaleuwih anu welasan tiba heula ka Purbasari ditikahkeun kaki bagus Lembu Halang diciptaan tina raksukan Lutung Kasarung jadi papati di Pasir Batang. Dulur-dulur sadaya anu bisa dipetik ku urang sadayana, pesan moral dongeng Lutung Kasarung ngahampura ka batur kusabab urang diciptakeun salaku manusa dina tempat anu hade, sarang sifat urang pikeun silih ngahampura sanes kudu ngutuk batur. Jadi urang ulah nganggap enteng ka batur sabab eta ciri jalma sombong. Urang sadayana diciptakeun sami, jadi kudu silih butuhkeun, jadi
kudu pikaresepeun upami urang tiasa ngiket hubungan anu hade tanpa silihina. Jadi sakitu carios atanapi carita dongeng lutung kasarung engke urang sampeur deui dina judul anu beda. Sakitu ti Sim Abdi, Potret Bogor TV. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.